بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله أبدي غويتان الله أنو صفات رحمن رحمن سلام كجنجنان محمد رسول pilihan waktos nabi di isrokeun neraka ditinggalikeun ningal seueur pisan istri nu disiksa rupi-rupi ari anu kahijina nu di nutup auratna ari anu kaduana digantung sarang letana nganyerikeun salakina ku omong sarang ucapna ari anu katiluna salakina ari anu kaopatna diikat dua sukuna bongan kaluar imahna tesa izin salakina ari anu kalimana ngada alam dunyana ngagelis awak manehna ditempo lain murimna sabab sok ngomongkeun batur ngomong-ngomong ai batur ari anu kagenepna motongan awak manehna tina gunting narakana anu kacida panasna karena dosa manehna na masyhur di alam dunia na terkenal ku jalma-jalma puja-puja ari anu katujuhna diikat dua sukuna sareng kadua leungeunna dugi ka ubun-ubuna terus dibelit orangna sareng ku kalajengkingna eta kitu siksaana ka istri tara solatna oge tara puasana tara mandi jinabahna oge tedae kuduna di alam dunia na ari anu kadalapan beungeut na teh siga celeng awakna siga kelede eta kitu siksaana karena di alam dunia na tu
suka ngadu-ngadu domba, ku omongan jeung sikapna oge resep ngabohongna, tina sadaya ucapan bari jeung teu dipikirna, eta teh gede dosana. Kadung teh di akhirat hari anu kasalapan, beungeut na teh siga anjing, tukang fitnah tukang ngambek, kanu jadi salakina padahal eta dosana. Kacida pisan gedena, maka maka urang sing paurna kana siksa pangerana ari anu kasapuluh, beungeut na teh siga gogo seuneu asup na biwirna, kaluar tina duburna eta kitu siksaana. Kanu sok ngungkit-ngungkitna pamere ti salakina, tepisan ditarimana dengki sareng iri hate, tetaat kasalakina eta kitu di dunyana. Make urang sing sieuna tah kitu teh siksaana, istri nu loba dosana.